Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah urang tiasa tepang deui para wargi di Mang Jaya Official. Ayeuna Mang Jaya baris ngahanca carios enggal. Panganyangakeun wilujeng ngadangukeun dina bagian kahiji. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun dongeng kamari namatkeun para wargi. Maksud neraskeun hanca kitu. Hanca dongeng arita carios naon carios enggal ye Mang Jaya ayeuna bade ngahanca carios enggal. Judulna si Gombrang. Waduh, Gombrang kitu. Para itu nu ngagolomrang teh. Pas ngagam, pasti ya cerita anu nya memang tos kajudinya para mitra. Di mana judulna model kieu tos anu we caritana. Mangga ieu dongeng karangan nyaeta Dede Rukmana KS. Judulna si Gombrang. Atuh para wargi sadaya ieu dongeng etang-etang hiburan pangbeberahmana. Nyangakeun kasugeri kaum dangu carios nyambung judulna si Gombrang karangan Dede Rukmana KS dina bagian kahiji. Para wargi sadaya ieu dongeng sateuacan dikawitan ngarupikeun carios fantasi hatana pikarangan malulu kitu. Teu aya dina buktosna, mung ieu mah namina ge dongeng karangan. Memang para wargi sadaya ayeuna dongeng-dongeng asal jadi we cenah memang leres biasa disebatkeun gitu asal jadi. Namung inti-inti sarina mah sami para wargi. Nyaeta carios-carios anu awon sareng nu sae. Di mana jalmi midamel padamelan awon kumaha akibatna atuh para wargi sadaya teu karaos di dunya di akhirat baris aya balitunganana pon kitu keneh para mitra sadaya midamel padamelan sae ge atuh urang baris kenging pahalana. Katerangan kitu jelas para wargi sadaya sok sanaos midamel kajahatan mung sagede beunyeur ge para mitra baris meunang ya ieu naon teh perhitungan gitu, baris menang perhitungan. Atupun kitu deui urang midamel kasayan sok sanaos sagede beunyeur baris kenging pahala. Mangga para wargi sadaya urang kawitan bae dongeng mugi-mugi dongeng tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana carios nyambung judulna si Gombrang karangan Dede Rukmana KS. Kocapkeun rebun-rebun keneh harita maisoh geus kaprak-keprok di dapur. Maklum atuh di dapur manehna masak make suluh geus henteu-henteu we. Mangkaning dina kayan kitu untung harita loba keneh suluh anu gararing. Jadi henteu hese dina enggoning manehna naheureuh cai. Waktu maisoh keur ngasur-ngasur seuneu, ngasur-ngasur suluh maksudna. Atuh kadenge aki arnasan kedah carita. Geus asak cai teh euy. Aduh meureun yeuh. Mangkaning isu keneh lamun seugeng minum kopi pahit kacida nikmat da meureun haneut kana beuteung. Mangkaning poe kamari kami geus ngalasabeul geus diseupan sabeuna atawa dibubuy sigana peed euy lamun bubuy sampel atawa seupan sampel di dahar jeung gula kabung geus kasawang we kumaha peedna bari pelenyun udu daun kabung. Sok sadajan bako sebul ge ngeunah we karasana deuleu. Ayo, heueuh kumaha we? Kitu ceuk aki arnasan minangka pamuka carita. Maisoh nu jadi pamajikanana salaki keur cacarita teh teu ngahaminan pokna. Ih, pukuhna naon sagala ge ngeunah ari kamari amna kari amma. Teu ngarasakeun kanu ngolahna yeuh. Nu popolahna kami mah yeuh. Udang ti subuh keneh tuluy mirun seuneu. Ai manehna kalaka ngarengkol bari nyopoh kol. Heuh. Lamun tara sakasabalan teh sia. Naon sia nyopoh kol aing. Yah sia. Keur pewot teh. Cek nini iso para wargi sadaya. Sok kamanya karep wae nyarita di si Badul. Si bangek sia. Isuk keneh geus ngajak pasea ka aing. Teu pukuh teuing batur mananyakeun hayang ngopi. Ya kalau kau urusan lain-lain. Dasar si bengek sia. Sotoh teh. Jeung ka mana ari si Sujang euy? Nageus ini ka kebon.
Aki Arnasan mengkol ke jejer obrolan nanyakeun anu jadi incuna anu katelah si Sujang alias si Gombrang. Teuing ka mana atuh? Teuing ka mana budak teh ti isuk keneh ge eueuh. Eueuh teuing monok di babaturanana, teuing ka mana teu datang-datang atuh. Ih nya aduh jadi tipu we kamari si Sujang eueuh baliknya. Nah lain nyarita atuh ka dewek si Aisyah. Beuh. Ka mana cenah budak teh nya? Aduh, tapi percaya kita ngajanya si Gombrang budak beda jeung nu saja. Si Gombrang mibana aya buleuwihna ti nu saja, aya onyoyna ti nu saja si Gombrang. Ya eta atuh ya, heuh. Bancet nu keur ngadaplok dina galeng sawah ge ku si Gombrang mah tuluy ditewak sarta dikepret nepi ka pejet. Nah, keur nanaon mah diukur ka bancet. Hah, nu teu tuah teu dosa bancet mah kusaraya ge di kepret mah nya pejet atuh. Moal aya pangaruh nanaon jeung moal aya hasilna keur umum. Bancet kitu-kitu wae mah. Lain soal kitu. Nah, dewek mah. Lain ukur kana bancet unggul deuleu, tapi kana maung ge wanieun. Yah. Jadi bener kana maung wanieunnya. Oh. Da pugu atuh da warahan saha, warahan dewek atuh saya mah si Gombrang mah. Dewek teh atuh, saha teh atuh. Aki Arnasan mulai duana di dunia mah. Oh, percaya aing malah ka sia. Sok adinya. Aya perlu naon deui? Perlu namanya eta ngobrolkeun euy. Perlu. Jadi perlu mah ngobrolkeun perkara si Gombrang incu urang da kitu. Jadi manehna teh wanieun ka maungnya? Heuh, wanieun. Yuh, kabeneran atuh boga incu gede ka wani. Mangkaning baung kacida ieu meureunnya kacida pika sieunneunana. Nya puguh atuh ngaranna ge maung lain bohong atuh lamun huntuna geus rangeteng pan soak ka urang teh. Dina sakali ngrekeb eta kukuna anu sareukeut ih sugan mah matak sawak atuh. Pokona mah sawak we kumaha mah. Da kitu. Tapi si Ujang mah ayo pokona mah. Jadi naon teh dina ngoning tarung teh luar biasa tarungna. Jadi kungsi tarung kitu si Gombrang jeung maung teh. Dibedakeun tarung. Waktu harita maung rangeteng tuluy rek ngagabrung ka si Sujang. Si Sujang lin dari teh cekok diteungeul ku si Sujang. Ngan teukeuna barang geus kituna bertak atuh kabur harita keneh. Saha nu kabur? Nu kabur nama si Sujang gitu. Sieun. Si eta adol si hanas di Bandungan ku aing. Sugan heueuh. Kabawa cungur aing mah. Maisoh kuraweud baeud bet asa teu genah dibobodo ku salakina. Keur waktu parerea omong antara Maisoh jeung Aki Arnasan celengkeung ti luar, sada sora budak ngagegero. Ki rek ka kebon teh Ki. Ayo atuh. Ulah nyang koyot wae ngeukupan sini peot. Anggur urang ieu singkil ka kebon. Ngada urang bisa ngadar cau amon. Aki Arnasan memeh ngajawab pok dumanya. Saha di luar? Eta saha di jero? Saha maneh pok jawab? Sacara Ki geus pikun mah nya. Ka uing teu apa Ki? Ieu teh uing si Gombrang teh incu Aki. Pokona mah moal aya duana. Sok incu Aki Arnasik. Nu tara ngosok da Aki, sabab dicare ku Aki. Aki ge tara kokosok lamun mandi. Mending aja di Akina. Si baduy si aduh. Si Sujang ulah ngomong kitu saera ku batur. Majalkeun heueuh we aing tara mandi. Mani maosok ngan tara ieu tara ngarulu. Ku dewek teu keur diupat natas di mana euy? Meni ka karap pangih wayak ieu. Meni kawa pokona mah kami teh non teh tas ieu aya perlu. Tas di mana? Maneh teh tas di mana? Tas di mana oge maneh teh Ujang? Maisoh oge harita nanya. Monok di si Uhil ini oge Ki. Geus asak cai ini lah, belum sampe teh kumaha? Geus asak teh belum sampena. Di gula kabungna sekalian nih. Si Gombrang langsung nanyakeun belum sampe ka beukina. Kaporotan sia belum sampe mah geus dihengoy sia ku Aki sia deuleu. Nepi ka beak, neueuh kaingetan ai mangih belum sampe teh dihengoy kabeh. Dasar Aki sia mah eta rampus. Ulah sok kitu ngomong majarkeun heueuh we Aki rampus. Da belum sampe sakitu mah tu kagok nya kapaksa we ku Aki jadi perenan. Moh saki mah tarang agehan ka uing. Madaek geura aing mun diajakan Rasulullah uing mah. Kunaon tara diagehan beubeui sampu mah. Si Gombrang harita teh para mitra ngarasahan nyelu.
pedah teu diagehan beubeui sampo. Hampura euy poho rarasaan teh euy. Aduh, eueuh hidup rarasaan teh da tuh kagok beubeui sampo teh. Dari ku aki teh ke urang ngalah deui lah. Tawaya keneh ngabubui deui we. Ngolo ngarayu. Tara-tara nyebut hidup ayeuna mah nyebut hidup ka uing. Moal hujan angin tuman biasa sia jeung sujang. Eta meureun peda uing sieun teu daek dibawa ka kebon. Moal kaolok uing meki jeung kedua rek ka kebon mah sorangan, uing mah bantuan. Ulah sok pudung kitu kasep. Keun ke ku aki rek dipangbubuikeun sampo atawa engke dipangalakeun manuk. Sugan aya manuk titiran urang ala keur hidupnya. Mun aya manuk dikukur ke sakalian. Namun eta mun keur nu sejenna mah eta we lah mun aya mah urang naon teh ngalah manuk nu rada gede keur canggih gar nyaeta keur urang pasak ke urang dahar babarengan jeung ujangnya sok ayeuna mah geura dahar saaya-aya we ke urang ka kebon cek Aki Arnasan ngupahan ka si Gombrang. Atuh si Gombrang tuluy dahar meuni nyelebek siga nu nikmateun keur. Panon poe beuki nae ka luhur mangsa eta Aki Arnasan jeung si Gombrang geus araya di kebon. Harita teh keur macul we. Sedengkeun si Gombrang nama teu temong teuing keur ka mana. Wetaneun kebon Aki Arnasan di eta tempat aya paranti moro sasatoan. Samalah poe eta oge ka eta tempat aya pamoroan teh aya saurang budak lalaki nu umur sarua jeung si Gombrang keur moro. Si horeng eta budak lalaki teh nu boga eta tempat nu dijadikeun tempat moro teh. Eta budak lalaki ngaranna Ranu keur ngudag-ngudag hayam leuweung. Tapi nyaeta dasar linghas jeung rancingeus hayam leuweung teh. Atuh atawa kasintu teh atawa cangeh gar estuning geus sababaraha kali ditewak ku si Ranu eta hayam teh anger we teu beunang. Gelo si hayam kedue teh nyiksa ka aing. Keun sia moal kumaha deui tanagana peak pas diudag sia ku aing mah. Ceuk si Ranu bari terus ngudag eta hayam leuweung. Kesang geus ngoprot sakujur awak, tapi tetela tur sidik hayam teh siga nu ngaheureuyan ka si Ranu, akhirna si Ranu beak ka sabaranana. Sugan kudu ditengor sia ku aing. Ceuk si Ranu bari kop nyokot batu belewar eta batu dibaledogkeun ka hayam. Tapi nyaeta hayam lir anu bisa silat atuh. Batu teh batan keunakan awakna kalah harita ditampanan ku pamatukna atuh puguh si Ranu gogodeg. Malah hatena ge mimiti kaancikan rasa sieun. Hebat ge para mitra hayam sigan mah dasar dongengnya batu ditiar tarima ku pamatukna atuh nepi ka ancur cenah kitu ceuk ujaring carios. Sakumaha nu kauninga para wargi. Si Ranu nyokot batu belewar batu dibaledogkeun ka hayam. Tapi nyaeta atuh hayam lir adu bisa silat batu teh batan keuna kana awak kalah ditampanan ku pamatukna. Puguh si Ranu gogodeg samalah hatena mimiti kaancikan rasa sieun. Nabat kieu jadina? Biasana mun hayam dibaledog teh keuna kudu ragrag tapi imap. Palang siang hayam kajajaden hayam jurig. Tapi kita hayam nyaula sia ku aing baledog deui ku aing. Ceuk si Ranu belewar maledog di hayam. Cacap si Ranu maledog hayam celengkeung harita aya saurang jalma nyarita. Sora na meh sarua jeung si Ranu. Baraya, tong nyiksa hayam laweng karunya. Hiji eta hayam hayangeun hirup atuh kaduana eta hayam eueuh dosana. Ceuk si Gombrang, si oreng si Gombrang. Ceuk sora tayalian si Gombrang ngadenge kecap teh puguh pikeun si Ranu meuni kaget. Samalah lain ukur kaget tapi si Ranu gancang ngarenjak. Bari malik ka palebah pesora pok si Ranu kedah carita. Jadi sama nih euy. Kumaha bari nyarita kitu sia ka si Ranu. Teu apa aya ieu tempat teh nu bapa dewek geuleuh. Pokona mah nu sejen teu kudu nyarek, teu kudu liubiung. Jeung deui naha teu apa sia. Sari si Ranu. Ya si Ranu teh anak saurang jalma anu kakoncara kajagoanana euy. Pokona mah lah geus terkenal. Pokona mah jelema hebat sia. Nah, maneh saha sia? Maneh teh sieun we? Ceuk si Ranu muncereng ka si Gombrang. Si Gombrang teu ieu ngarasa gimir, teu ieu ngarasa sieun ku kecap-kecap si Ranu kitu pok kenempas. Uing mah lain nanyakeun soal bapa sia. Tapi uing mah nyarek sia ulah sok nyiksa sasatoan karunya. Sabab sato ge sarua yang hirup deuleu. Setan sia kalau ngaco. Ngahina ka aing sia. Ieu kepon dewek sia.
tempat bapak dewek dulu. Mana tong pipiluan sia, awas ya. Hayang dikiuk waing. Si Ranu awahing ku geus teu kuat nahan nafsu. Manehna hiuk si Ranu ngaheumatkeun peureub maksud rek meupeuh si Gomrang. Tapi si Gomrang memang lain ukur omong bari jeung kosong. Barang si Ranu meupeuhkeun peureub rikat ditewak ku ramoleungeun si Gomrang. Terus diparieskeun puguh si Ranu muring. Lesot ke setan, aduh. Cek si Ranu. Oh kuing dilesotkeun. Tapi kudu janji heula sia ka hiji jam dina kieu. Wah sakali-kali deui ngaganggu sasatoan aya di ieu tempat. Kumaha sanggup? Cek si Ranu kapaksa sang manehna nyangupan sabab sieun pokda carita. Kuring-kuring janji morek ngaganggu sasatoan di dieu. Ngan maneh kudu ingat euy, ieu lain kebon maneh tapi kebon bapak dewek. Dewek teh suka diganggu ku jalma nu lain hakna deuleu. Cek si Ranu. Si Gomrang barang nyaho atawa sanggeus ngadenge kedalisana si Ranu gancang cekelanana dilesotkeun, sanggeus lesot pok si Ranu nyarita. Urang mah sampe kuring balik, kuring hanya heula, saha euy mama maneh teh? Nya sebut we ngaran uing si Gomrang. Lah, Gomrang begitu. Cek si Gomrang bari nepak dada. Si Ranu sanggeus nyaho ngaranna tur bari hate rada panas ku lelewana si Gomrang. Tuluy ngingkik balik deui tepika. Tapi balik deui teu pisan ngalieuk deui kana hayam borowanana. Heuleut harita barang si Ranu ngaleos ka eta tempat aya jalma lian, sidik pisan pikeun si Gomrang mah teu pangling. Naon ge ka dieu ki? Cenah bari neuteup kanu anyar datang tayalian Aki Arnasan. Sujang, ari bieu geus ngalakukeun nyaon sia jeung Jang Ranu euy. Ritu kumaha ki? Si Gomrang teu pati ngahaminan kana caritaan Akina. Dewek nanyakeun kumahakeun Jang Ranu teh kumaneh pok jawab. Tadi kumaha ki ukur dipariuskeun dengan wungkul. Bohongan udah menit aya karunyaeun ka sato. Padahal sato ge sarua hayangan hirup. Dicare kala kamu cereng, leheung ukur mun cereng da ieu mah jeung rek meupeuh ka ku peureub anu haneut. Kapaksa we ditewak atuh tuluy dipariuskeun ki. Pokna si Gomrang. Aduh, cilaka deui. Cilaka sia Sujang. Cilaka deui aing mah cilaka. Aduh, cing atuh bebeja heula ka dewek euy. Ulah ngalakukeun pagawean main hakim sorangan. Nya teu apa? Saha ari bapak si Ranu teh euy? Jang Ranu teh. Nya kabina-bina teuing ai sia. Aduh, aya-aya wae sia mah nyieun pucuk tigirang nu kitu teh deuleu. Aya-aya wae. Nah kumaha kitu ki? Deui mah can nyaho atuh. Si Gomrang neuteup ka Akina. Gomrang deui euy. Eueuh nu biru ka bapana Jang Ranu saurang jalma kejem jawara bengis. Malah pangjeguna ieu demur mah euy sugan mah moal eduana. Jeung eta euy tameng dadana loba deui. Ki Arnasan teu kebat nyaritana. Jeung di kumaha ki? Pok terangkeun tong ngajadikeun uing penasaran lah. Nyaan uing mah penasaran. Cek si Gomrang teteupna beuki seukeut ka Aki Arnasan. Euy. Dewek teh euy teu warat sieun aya matakna. Tapi ari alusna mah euy geus tong katetuluyan. Tumanya masalah ieu. Ayeuna mah urang gancang tepungan ka bapana Jang Ranu nu katelah Aki Jaladri. Geus tong teruskeun ngalah suruh. Beberes pacu lah bawa tah sakabe balabot euy. Ceuk Aki Arnasan. Si Gomrang para wargi sadaya. Najan hatena mah pinuh ku rasa kakaget. Teu burung nurut ka Akina. Ngan dina sajeroning si Gomrang leumpang teh hate jeung pikiranna mah teu weleh noroweco. Para wargi kaum dangu, si Gomrang najan hatena dipinuhan ku rasa kaget, teu burung nurut ka Akina. Ngan dina sajeroning si Gomrang leumpang teh hate jeung pikiranna mah teu weleh noroweco. Naon sabenerna nya mun jiga nu sieun ku si Aki teh ku Aki Jaladri. Jeung ku hal eta pira uing peda nyarek meledog hayam na make jeung sieun diamok. Wangke we aing menyaan heran ye. Sigana aya Rusia ye. Antara pokona mah nu aya patula patalina jeung Aki Jaladri. Tapi uing hayang nyaho Rusiana naon ye. Heran ye aing tepikeun ku mangke we kita. Ceuk hate si Gomrang tuluy ngicirik nuturkeun lengkah nu jadi Akina. Kira wanci harita geus nyedak ka mangsa sore, Aki Arnasan jeung si Gomrang geus tepi ka lemburna. Samalah geus anyog ka imahna, sadatangna Aki Arnasan tuluy cacarita ka Maiso. Aduh euy tiwas euy urang deui euy.
Iwas manehnya nasib urang kudu ngalaman kejadian kieu. Aduh aing mah cenah bari gek diuk setengah nyarane kana bilik bari jeung rumahu. Kunaon tiwas kunaon sok tara puguh-puguh sagala rupa teh. Heug caritakeun ti awal nepi ka akhir. Sok caritakeun masing ieu masing jentre. Naon tiwas teh teu puguh-puguh bojojo tiwas we. Manggih naon? Manggih ka nyeri, manggih ka peurih, atau manggih ka cilakaan? Si Sujang, aduh aing mah nyaan. Si Sujang deuleu nu jadi masalah teh. Kunaon si Sujang teh kapancong ku picurangna? Atawa kunaon ka arit kitu? Keun urang nyokot kompresna teu naon atuh. Atawa naon di seureud engang kumaha? Cing sok caritakeun bising aya naon-naon teh. Ulah jo tiwas teh bubugu kunaon si Sujang teh kunaon? Ma Isoh terus cengkat rek nyadiakeun caihan. Aduh mangke heula atuh sia dulu. Sok tara di wanungan nepi ka jucungna deuleu dengekeun ku sia dulu. Sakitu gembira sia. Jiga hihit teh heug dengekeun. Can anggeus sanaon sia mah nempas wae aing rek ngomong teh. Yo jelas yo dengekeun ku sia dulu. Kieu si Sujang teh pasea jeung Jang Ranu anak Aki Jaladri. Samala meureun sia ge nyaho nepi ka poe ieu urang masih kene kaancikan Bang Balu ku Aki Jaladri. Samala hiji kajadian anu moal lipur nepi ka tutup umur euy. Kari-kari ayeuna aya pasualan. Nyaeta si Sujang jeung Jang Ranu. Beuh, moal teu ngajorak deui mun seug dewek murah keneh tur boga ilmu silat. Meureun kanyerian hate nu jadi incu teh dipangmaleskeun nu jadi anak teh. Tapi da nasib urang kaayaan kieu. Kudu ngalawan Aki Jaladri mah saruba we jeung peut ngeunyeuk-ngeunyeuk pasir. Heuh, peut ngeunyeuk-ngeunyeuk pasir jog-jog nu reubuah loa cecenet maneh kiara. Sarua jeung bonteng ngalawan kadua tuh. Ngalawan Aki Jaladri anu kacida hebatna. Pokona malah geus kakoncara kajana pria. Jago anu memang sudah lawan Aki Jaladri. Dina ngini sakali ngambek dia meningkat reubas atuh. Nepi ka murungkut pan urang teh. Nu mata ka ieu nu ngajadikeun pusing keur lewek teh deuleu. Si Sujang kalakuanana nyieun hiji kajadian anu nimbulkeun masalah pikeun urang. Tah kitu nu mata oge euy, cek Aki Arnasan. Ulah tarik teuing atuh manehna bising si Sujang ngadengieun. Puguh nurutkeun hate mah. Saha nu teu nyeri anak disiksa ku deungeun-deungeun nepi ka binasana. Ngan kahareupna sugan we atuh. Aya sih pitulung pikeun ngajait nasib anak urang. Tong tarik teuing ngomongna. Cek Ma Isoh beueus cimata. Ras inget kana mangsa nu geus lawas kaliwat. Nyaeta baheula kungsi aya kajadian anakna nu katelah Ki Dempak riributan jeung Aki Jaladri. Nepi ka salah saurang jadi korbanna tug nepi ka binasana pisan mulih ka jati mulang ka asal. Nu matak jadi nyeri pikeun Ma Isoh katut Aki Arnasan. Nyaeta ku dibinasana harita teh Ki Dempak ku Aki Jaladri. Bari padahal antara Ki Dempak jeung Aki Jaladri eta teh masih keneh aya pakuat pakaitna. Lamun kudu pancakaki teh masih keneh aya bau-bau sinuk. Samalah mun si Gomrang nyahoeun yen manehna anakna Ki Dempak, beuh bakal kumaha buah pijadieunana. Nganya eta Aki Arnasan pon Ma Isoh teu boleh nyimbutan ka aya nu sabenerna. Bisi matak ngajadikeun mamala. Tadila pok Aki Arnasan kedah carita. Isoh, omat euy maneh kudu nyimbutan ieu lalangse euy. Lain teu inget kana dosa nganyata bisi kajadian deui hiji hal nu cara baheula. Maneh kudu tetep nyimbutan yen si Gomrang lain anak Ki Dempak. Tapi si Gomrang incu timu kitu. Incu kukut. Samalah nepi ka mangsa kiwari si Gomrang taca nyahoeun saha bapa nu sabenerna. Jeung canyahoeun yen urang kasebut incu teges. Heueuh Aki teges jeung Nini teges. Antara urang ka manehna pan eta teh incu teges urang. Tapi manehna mah canyahoeun tak kitu nu matak oge. Urang kudu disimutan. Ulah nepi ka nyaho lantaran mun nyaho bakal nimbulkeun mamaha. Cek Aki Arnasan ngarenghap narik napas panjang. Nu dipikirkeun ku Aki Arnasan di mana ieu kajadian kanyahoan ku si Gomrang. Geus tangtu si Gomrang hayang males kanyeri. Sedengkeun males kanyeri ngalawan Aki Jaladri teh atuh lain pagawean meme sasarap. Lain pagawean enteng-enteng nu matak pikeun Aki Arnasan mah. Hal ieu teh disimbutan bisi matak ngajadikeun mamala pikeun si Gomrangna sorangan.
mun ngingetkeun kana eta perkara mah ye urang kasebut saurang kolot teuet nyimbutan laku jahat nu diakibatkeun ku Petaki Jaladri nu hawa ku teu teureyeun nurutkeun hatena mah ieu hate mah hayang pok we nerangkeun hiji kajadian ka si Sujang yen si Sujang teh lain incu timu tapi incu teges anak di Dempak tapi nya eta sieun aya kajadian deuleu ulah waka dibejakeun manehna lain teu karunya tapi inget kana akibatna deui kahiji si Sujang can manding umur da kana tangtu munyahoeun yen bapana tiwas ku Aki Jaladri kana pasti si Sujang bakal ngayakeun balitungan sedengpan kiwari kanyahoan umur si Sujang can sawawa keneh heula sabar we lain teu karunya ngan urang kudu ya ngawayahnakeun ngumaha kana kasabaran kitu cek Aki Arnasan. Kulantaran Maisoh ngadengi cenah si Sujang pasea jengjang Ranu atuh Maisoh tumanya. Lain pedah naon atuh bet kajadian si Sujang pasea jengjang Ranu teh. Ai nurutkeun pangakuan si Sujang mah cenah manehna teh nyarek maledog ka sintu. Di leuweung hayam leuweung di tempat pamoroan Aki Jaladri. Sedengkeun maneh ge apal eta tempat lain milik Aki Jaladri tapi milik anak urang nya Ki Dempak. Hari urang lain teu hayang bebela ka anak. Atuh da naon atuh nili kesareatna geus kolot kieu. Bak ieu ukur bati we ngurutan dada dewek teh we. Da kumaha atuh memang ai nurutkeun silsilah mah eta teh tanah teh bogana Ki Dempak anak urang. Kitu meunang meuli cenah tinu sedet. Da geus kitu direbut ku Aki Jaladri, da ieu nu jadi masalahna teh. Aya-ayuna kajadianna teh nya eta Jang Ranu teh keur moro ka sintu. Harita teh dicarek ku anakku incu urang anu katelah si Gomrang. Da ieu geus pasti Jang Ranu bebejakan nu jadi bapana. Da eta mah budak eta mah kabisana ge kitu ngan saukur ngadoni. Boa meureun bebejawan anu lain-lain. Padahal mah ukur ngomongna sanu panimulkeun masalah pan ieu teh. Geus teu loba teuingnya ieu atuh mah. Loba teuing lamunan manehna ieu ai geus kitu mah. Ayeuna mah urang mikir kudu kumaha carana. Kudu mepes hate Aki Jaladri, da jelas Aki Jaladri bakal ngajorag ka imah urang meureun. Cing kumaha carana kira-kirana urang nyangan akal jeung tareka. Nu penting mah Aki Jaladri geus pokona mah mun datang ka dieu kumaha carana. Beres lah kitu tah. Cing atuh pikirkeun Aki nu penting mah eta we. Lantaran lamun dilawan ku keras deui mah wah geus jadi jeung aya paribasa. Atuh meureun-meureun seunuh hurung ieu mah naon teh cai-caah jadina. Sarua jeung naon teh? Seunuh dilawan bensin. Ayeuna mah urang lawan kumaha carana sangkan kakerasan Aki Jaladri teh henteu keras teuing tak kitu. Nya urang sasadu we. Urang sasadu kudu ulah nemongkeun pasemon anu matak nguciwakeun ka manehna kira-kira nama kitu tah. Aka jeung tarekahnya mah eueuh deui. Urang mah kudu bener-bener ngaragrageun agenda rajat. Nya kitu ai kahayang mah urang yang ngalawan ngan mana modalna pikeun ngalawan. Tadi ge disebutkeun antara urang jeung Aki Jaladri sarua jeung piit ngeundeuk-ngeundeuk pasir atuh jog-jog neureuy buah loa cecenet maneh kiara. Moal lain lawaneun urang, lain tingkataneun urang. Nu matak lamun urang ngalawan geus pasti urang teh sosoro kojor. Nu matak eueuh deui cara iwati urang kudu sasadu, kitu cek Aki Arnasan. Atuh geus kitu mah para mitra Aki Arnasan tuluy cengkat pon kitu mah isoh ge sarua. Saterusna duanana pada muru kacai maksudna marek baberasi. Kaayaan di luar estu sepi jempling. Harita teh hari peuting dina kaayaan memang jempling malah manuk kaayaan cihcir di sarada jeung sajabana. Dipapaes ku cihcir hatu para wargi jeung bangsa gaang di sada. Malah caturkeun peuting harita di hiji imah nu gede nu robog di jero rohangan tembong saurang jalma pangawakan jangkung gede simbar dada beungeut berengud pantes pisan mun disebut dedengkot kahot da memang disebut dedengkot ari sabab di lemur eta mah moal aya nu teu wawuh ka saurang jalma nu katelah Aki Jaladri. Sanes kolot Aki teh ngan sebut Ki Jaladri teh nami para mitra Ki Jaladri namina. Waktosna seueur.